tak orang tercantik dagang her. Oh. Hayang dagang sayuran jeung bandros sekali ya Dagangnya di mana? di jalan. Betul betul katabrak dagang di jalan mah. Hah? Katabrak udah dagang di jalan. Katabraknya banyak dagang di jalan katabraknya. Heeh, atuh dagang di jalan mah katabrak mah. Nah, ieu Arti wae marah nih. Rek dagang orang di jalan itu di jalan anyar. Dagang di jalan anyar. Gak mau di tengah jalan ya, mau di jalan. Sisi jalan, sisi. Rek dagang sayuran, sisi jalan ya. Rek nyewa tempat Naon? sayuran. Ya seperti ya, bumbu-bumbu bakal emang sadaya bawang Ya beureuh. komo atuh make bumbu mah lamun urang nyayu kan make bumbu lah iko. Make uyah. Mana eta teh dioseng mah euy. Teu ngarti wae urang obrol-obrol teh teu kasadap wae obrol-obrol teh mah aneh dong. Lamun ngala gula memang kudu nyadap heula isu teh meureunnan urang lamun geus ngaliwat. Mang Odin, anu sok nyadap mah mama. Kakara inget. Butuh sabaraha ganu? Jadi karena nyadap mah aneh urang karena nyadap iku mah. Kan nyadap cenah bieu. Maneh, amun urang ngomong teu kasadap-sadap wae gitu dah. Udah mah disadap paling urang mah moal fungsi nyadap mama tinggal meuli ka Mang Odin. Harti urang. Sok nyadap anehanana mah. Sabaraha ganu? Nah, urang teu kahar. Bisa lah. Bakal kaharti jeung Mang Odin mah. Kejuareun. Urang mah teu apal Mang Odin. Keur bae uing mah apalna mah. Jeung naon urusan kana nyadap atuh maneh mah. Teu kapan nek didagangkeun Lin gula. Cicing pokokna mah kumaha uing Mang Odin mah. Nyaho beres. Kapan nek dagang Lin? Harek dah. Heueuh. Da ujug kana nyadap. Cuman gula teh kudu disadap heula tina kabung. Apal teu? Urang mah teu apal her teh mah urang mah. Terus asal menyadap urang teu apal. Teu kudu apa memang mama mah urusan Mang Odin nyadap mah nyaho beres. Herek dagang. Eta ge dagang heng wae. Arek dagang sakumaha kemang ge bebas. Uing barangan gulana. Wah, itu aing. Teu kumaha-kumaha bebas jeung uing mah. Pokona mangke bayarna geus payu heuh. Urang rek dagang. Eta oge arek dagang mah pek wae. Pek wae arek dagang mah uing di barangan. Heuh. Hayang kumaha tuh? Urang kumaha tuh uing teh? Ngadukung. Komo dagang sisi jalan mah bakal payu. Tuh lo hayang dagang. Sisi jalan. Heeh. Sayuran bangsa sayuran. model bawang bodas, bawang bodas, koneng, laja, terus sayuran masih bonteng, sosin, kangkung, ecek, lengkapan itu kurang teh. Oh. Sereh, nah, laja, nah, hayang orang teh di jalan anyar eta teh gitu. Sabaraha kilo butuhnya? Saya kira betul aja mah. Kapan? Ngerti mana mah? Iya mah kakara ngobrol, apal ngobrol heula ieu. Ngobrol, ek sakumaha butuhna sok awing. Sakintal. Jaduka tuh her eta mah kumaha kewe urang mah eta. Ieu mah karena ngarencana hunkul. Gula butuh. Gula bareup di Mang Odin. Alah, mending ge ala, nu kitu ge arek gula, arek sereh, arek naon ge loba. Bingung. Urang mah di dinya mah teu kaharti urang ngobrol teh kumaha nya. Nangkepna teh dinya mah kental gitu mah kental. Kental sebetulnya otak kental dinya mah. Da cek bingung ge mama teh heula teh basa ngasaan bandros anu di dinya eta teh kental teuing memang. Nah, bingung nya lamun kental eta sok di enceran sayan deui mah saeutik. Ieu otak teh her kudu encer atuh eta otak teh. Eta Ngobrol teh ka mana teh kudu ngarang teh kudu. Ieu mah teh capek mungkin mah aya nya urang. udah ditanggung mah heueuh dagang bandros mah capek atuh mama. Batur mah geus susu-susu ge ku roda. Nah, mana jadi karena nanggung meureun. Teu pan capek atuh ge teh. Jaba kental teuing adonanna ek payu kumaha atuh. Aing dagang sayuran. Semua sayuran aja. Tah, lamun dagang sayuran ka hati mah kudu make adonan kental teuing kitu mah. Tah, meuli rodana, arek butuh deui aya roda. Mau make roda. Oh, moal make roda. Atuh mending saung. Heeh. Kapan aing rencana teh kitu akhir aing teh nyen saung, jadi kotak-kotak, akhir keur jadi kotak-kotak urang teh kitu. Disekat-sekat 12 sekat jang bawang baru busuk. 12. Pakai papan gitu. Make pantoan teh disekat. Da kudu make pantol rek yang kontrakan jadinya. Entong saung atuh kontrakan 12 sekat 7 halus. Aya 12 pintu ke beunghar mama mending nyen kontrakan cek aing mah. Pasti dia kontrakan kumaha eta? Apa dia sekat-sekat cenah pantona? Jang bawang kita bawang bodas, bawang. Bodas ngomong. Kumaha aing ngobrolin kieu Di Garut, arek isu. Oh iya. Tah bawang beureum, bawang bodas, jahe, terus ketuncar, muncang, jahe.
Apa jahe? Geus kolot mah neangan jahe. Pamali geus boga incu didikan kana jahe. Nah, jahe. Peda teh heula oge ka uing keur lain. Kang cenah eta teh anu lawan PK teh jahe. Kitu Nah, di mana? aja lemah nyebut jahe teh. Mana mau beja-beja we? Nah, dengan jahe, Urang mau jahe bumbu, aya bumbu setengah. Bumbu. lain ibu-ibu jahe na ge mah ngora kene. Ngora kene Kesan seger itu ibu satu. ge pirang. Jahe bumbu, jahe panti bumbu, jahe panti bumbu. Ngora kene encan ibu-ibu. Ngora. Nah, urang mah aneh, urang mah jadi pasiak ge ya teh kumaha teh. Sanu ngajak pas ya di dinya nu neangan jahe. Apa kamu tadi rencana teh dagang sayuran dong teh? Dagang sayuran dong teh, kalau mau jalan. Lamun naik dagang sayuran tong neangan jahe atuh. Nah, ada urang mah lain jahe karena apa ya urang karena bumbu teh. Nah, Oh, mau ibu-ibu gitu mah. mau saya urang pusing kan, mau jemur di mana bisa kalau toko mah.